Kamari mah, Brad, urang katipu ku filter euy, duh. Ketipu ku filter kumaha teh? Heuh, kenalan na FB ini. Ayeuna FB mah alus, Brad, geulis, mulus anjir. Nah, ayo dipanggihan ka imahna siga berenuk anjir. Berenuk saya kagoken. Ai maneh anjir nok batur bae teh. Kumaha camero kumaha beungeutna? Heeh. Kan kurang urang teh datang ka imahna nya. Heeh. Tah. Indungna teh nanya, Heeh. "A," cenah, "tos lami kenal sareng Esih ti Kukur?" cenah. Naon? Esih ti Kukur. Ngaranna? Heeh. Anjing. Esih ti Kukur. Lah sih kan euweuh ngaran deui eta ngaran. Ai ngaran aslina, ai ngaran dina Facebookna saha? Heuh nya eta puguna Facebook mah Rena ngaranna teh. Di jauh anjing. Terus kumaha tuh? Tuluykeun atuh maneh. Ah, da geus kagok asong. Keureuy we ku urang teh. Euweuh deui pangpangna mah. Emang puas anjir. Jadi guys ya, ayeuna mah si Emot teh ayeuna mah geus boga kabogoh. Geus teu jomblo deui ayeuna mah. Ngaran kabogona Esih ti Kukur guys nya. Doakeun mugia jadi engke lamun boga anak teh ngaranna Odah Cangkurileung guys. Lamun henteu Cecep Dederuk. Ini puas. Mudah-mudahan jadinya guys ya. Doakeun guys ya. Geus ya. Anjing, Esih ti Kukur goblok.